Pernah terjadi di pondok pesantren Kerese Garut, udah zaman Mama Busrol Karim. Ya orang di hadapan masjid, didinya ayah Mbah Oni ngaranana keur urang kulama santren ka itu Mbah Oni teh aya keneh. Diketrok mah ka tungkeunna ca. Tok-tok-tok getihan huluna paeh. Paeh ka orae teh. Masyaallah. Jadi masalah eta orae paeh teh lantaran loba santri nu kasurupan di samping kasurupan loba nu leungit. Ulu, iya orai gara-gara dari payah. Ternyata lain saorai-orai no. Telila, telila. Kiai na lengi. Kiai Oco atau Mama Oco, Kiai Busrol Karim lengi. Jago ngaji. Mama Busrol Karim terkenal Mama Oco eta teh rekanan Mama Satibi tuker ilmu. Mama Oco jago syamsiah, Mama Satibi jago ukudul juman. Jadi di dia pasti ini urang tuker cakna kula ngaji ka ente syamsiah, ente ngaji ka kaula ngaji ukudul juman. Jadi ngajilah teh jarago kabeh. Entek balik ti gentur ge diiring sakareta ngiringna. Kira-kira baheula mah eta teh kan kareta teh pohara diiringna ku sakareta ku jago-jagona ngaji. Yes, teu caritakeun eta urusanana ieu mah urusan leungit, mama teh leungit. Dibawa ku raja jin ka nagara Azrak, nagara jin. Ieu mah asli, ieu mah dongeng teh lain fiktif. Asli. Meneng lah. Ada ke negara jin. Ternyata geus aya ratusan jin di hareupan mayit. Teu nyalateun. Jadi ieu mama teh diajak nyalateun ngan ajak debat heula. Masya Allah keri. Jadi mama teh diajak ke negara jin maksudna deuk dipaehan. Sebab mama termasuk maehan anak kaula orang mau dipaehan teh anak raja jin panganten. Panganten kene. Iyalah. Ayeuna debat atuh jeung mama, iya mak. Allah Maha Kawasa, Allah Maha Suci, Allah Maha Agung, Allah Maha Segala-galana deuk nembongkeun kagagahan ilmu Mama Oco. Ieu teh datang ke debat jeung raja jin. Geus lain jeung jelema deui. Bari mah batur mah saya teh jeung babada manusia. Ieu mah di nagara jin eueuh batur. Lamun eleh paehan. Meta mama dingin. Diditu kan make Al-Qur'an. Setiap jelema ngabuluh jelema. Jelema ngabuluh hewan. Aya hukum-hukumna. Nya ngabunuh jelema bunuh deui. Ieu anak kaula panganten terbunuh maka kula menta tumbalna kiai. Dilawan ku mama. Cik mama teh kieu. Lamun manusia ngabunuh manusia paehan. Tapi lamun manusia ngabunuh jin komo jinan teu ngarupa. Ngarupa hewan anu lain. Ieu kan aya hukum. Nah, sebab kami sabangsa jeung manusia. Kami teu sabangsa jeung jin. Maka kulantaran kitu dina Al-Qur'an ge dijelaskeun, wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Meunang kawin soteh papada anpus manusia jeung jin mah. Keheula. Wah, di ditu teh aya Mahkamah Agung sagala rupa. DPR nu teu kaluar di demo ge kaladir di dinya kabeh. Wah, di nagara jin teh masyaallah MK na aya. Masyaallah presidenna init ka Kalimantan. Aya. Eta di nagara jin teh saperti eta moal poharana luar biasa.
debat mama teh di negara jin. Ya Allah, dengan kecanggihan dan kecerdasan mama, eleh jin teh. Oh, ngadu ayat suci Al-Qur'an, ngadu hadis, ngadu ijma ulama. Panjang dong nemengke. Aya bukuna di kula. Baheula mah dibuat di Bangle Bandung. Tapi kula mah boga sejarah khusus. Boga sejarah khusus kresek. Lantaran kula kan menang incu. Ye, kula sok iris ya. Boga. Boga bukuna khusus sejarah pondok pesantren kresek anu baheula mah dibawa ka nagara jin, ka nagara azra. Eleh, lantaran eleh dihampura ngan Muhammad tapro imat imat singkat nabe singkat tak debat kalau mau diceritakan panjang kemudian singkat jangan tak singkat cuman minta mohon iya pamajikanana nu hirup kene panganten ngarana Siti Kolbuniyah. Siti Kolbuniyah tetap dek pesantren di Keresek ulah diganggu cik mana insyaallah cik mama ikos kitu mah geus masalah. Guys, mama akhirnya dipersilakan untuk mengimami. Ya Allah, di negara jin. Mama kita ngimaman di negara jin. Kulantaran cek mama kan mesti engke di debat deui. Kan kula mah bangsa manusia. Iya, mah bangsa jin. Kulantaran cek itu kula embung. Maksudna lain kudu naon engke tah, cenah cek sia beda. Pengimaman kan jin mah kitu, ulet jin mah. Nah, tetep mama embung akhirnya ridho ikhlas ulah ngamasalahkeun masalah pembunuhan tapi kaulah menghargai atas ilmu anda ilmu mama silakan mama supaya ngimam. Mama ngimaman di negara jin oh biasa di urang mengimaman covid bae ge panen make ruku sagala pohara jasa kena corona di imaman ku nyana ruku. Insyaallah. Aju jahar di bismillahirrahmanirrahim. Biasa waladhdallin di tukang negara goblok. Amin. Cek yana mah tarawih meureun. Macem-macem di dunia ku ari macem-macem di jieunan jelema. Ya Allah, ya Rabbi. Kabohongan-kabohongan teh geus diciptakeunna pohara. Antara bohong jeung bener keliru di akhir zaman ini. Entah hati-hati. Selamatkan diri urang bae ku ari masih hade. Si hade geus selamatkeun diri urang bae pun tayangan jelema nu lurus nu jujur jang nyalametkeun diri urang ka dituna ieu beuki bahaya zaman kula leutik masa pira TV ge hitam putih abyad aswad tolong nya bener nya henteu aing geus kitu ha kabeh dina kolor si eta mah make kolor wae kan kalau udah kabeh dina dua dia mah geus HP dan lain sebagainya ya Allah. Nah, ieu mah keur cerita mama aju salam pulang deui. Wah, kaget mama leuwih. Ternyata kitu ceritana dong. Wah, ajib. Luar biasa. Aya santri dek Jumatan, balik Jumat, bae Jumat teh kabobakan jauh. Balik Jumat kan babarengan. Eh kunaon aya mobil sedan Mercy baby bed. Masyaallah. Sebenarnya mah sebenarnya mun dipikiran mamanya ya mobil mewah ka ditu deuk naon tuh ka lembur. Tapi ku lantaran ngaranana ge santri kaget ya nak digerokeun dah. Ayo ka dieu naik cen geuna. Besedik balik ka karese ka naik. Naik. Cek. Oh, atuh eueuh sabulan. Dibawa ka nagara jin. Sabulan mah gara-gara Mercy. Tadi mandak si Hade beusi aya Mercy. Nah, nya. Siapa mah yang hayang nyaho cenah ka nagara jin. Atuh geus mal balik deui sih mah. Wow, geus pokona babacaan-babacaan ahli hikmat geus dikatrukeun tetep bae teu balik-balik. Ujung-ujungna mama takerub ka Gusti Allah. Aya di luhur para. Aya blu begitu mama ngadoa, blu. Teu bisa dicekelesang sakumah belut. Tapi tetap terus dicekel. Aya engke dongeng panjang namati mimiti. Akhirnya benang biasa deui.
per detik ieu masih masantren kene Siti Kolbu nya didinya masih keneh aya kuari jinna teh jeung kuari baloba anak barana kan meureun nyana kawin deui ngan teu ngondang. Atuh loba loba nu ngendong didinya tamu dulur wah pokoknya mah pemandangan-pemandangan anu aneh-aneh teh aya. Nah, meeting ke iya ta naon karang-arangna lampu di oyak-oyak atawa nu leumpang atawa engke aya nu leubujur gede. Bujur teh gede jasa gede. Pan aya bujur pang gede-gede lagi meureun sagede Redmi D9 lah. Gede kitu lah. Nah, ieu mah ibu gede mah tiluun eta. Masya Allah. Nya carita ore hideung ieu mah. Dongeng engke panjang nama kayak insyaallah pukulnya diwangin ti awal tepikin ke tamat tepikin ke diasukin ke mangle tahunan seluruh pesantren di Indonesia apalin bahwa kresek pondok pesantren anu pernah guru naka negara jin jago-jago na ngaji. Nah, terus lanjutkan tah mama oco terus Raina kajian imam terus mantuna kayak jemaat Toha terus ada kayak Abdullah terus pika ayana teteh ceng ning Abdul Qadir terus besan kula tanah ayah ceng ucu terus datang ke ayana jina ayah kan kula pernah sekali pengalaman didinya teh pernah sekali kie pernah sekali nama unggal bada maghrib ngaji tas ngaji sok dipanggil ku kiai di bere cau jengkol mama dah anu sajen mah teu bager heran mun sieu mun mandek mun santri moal digerogrokeun moal moal de potongan lain santri teman tuh penjahat tak kasimpulan lah mah panjang iya be pas malam harita kejadian ayah raramean di kitu alun-alun ayah pangajian nu make kitu teh botol teh ya bagaimana di urang mah Bogor ya itu Ki Ahmad dan sebelumnya Ki Ahmad Ki Bala iya mah ayah deh tak kiai kadi tu kabeh santri kula teh nyaho teh nyaho aya raramean selenting-selenting aya raramean teh henteu melu barang balik isya digerokeun pas digerokeun teu kebel langsung ka kobok sepi amat sih si kula ieu pondok sepi amat eueuh hiji-hiji aja aya ge anu rada dewasa masih kana di masjid kula mah digerokeun ku mama. Nah isi sepi-sepi teh sekolah ieu. Oh, asu. Turun deui. Ya sepi. Turun ka cai. Barang neuleuh jam teh geus jam 9:30. Sebelah geura ka kamar sorangan. Aya nu ngagedrog-gedog ieu tah, naon karang-arangna pan make triplek. Digedrog jeung dug-dug-dug. Dah, alhamdulillah. Aya batur aing. Kadieu sia asup. Rada kenceng duk-duk-duk kadieu sih kadieu ka jero geus ulah sok geduk-geduk geus kitu aja mah kadieu duk-duk-duk jeban panjang amat sih goblok sian ye lain kadieu naon geus tas kerasna nyala murun duk-duk-duk-duk buat kitab segala dan naon aya di luragan kabeh wah ieu mah lain jelema sakula teh lain geus kaluar buat kita di kunci deh lawan gede, wah bahaya sih gue bahaya gue. Harus, mbak bisa kenceng-kenceng aja lemah, mbak mau datang karena ragagan. Kita bisa kalau lalu ragagan begitu kape. Ya Allah ya Rabbi, nah datang ke hadap dengan santri hiji-hiji aja dengan kemarana aja lemah cak aing gaya. Aiku naon muncul di hadapan tangkal buah, ayah. Make kebaya hejo yeuna disanggu ya sebes juga mojang priangan mah gitu
Kulantaran geus dimimitian ngegedrug-gedrug. Wah, iya ya. Lupat deui. Ada jeung jin mah. Masya Allah. Geus eta lalakon sakali salila di itu 6 tahun teh sakali kajadian mah kitu. Sajenan teu pernah. Babaturan kula urang Cicalengka. Batur aya kegiatan ngariung sagala nanyana sorangan da di majelis kieu. Lah, geuna Siti Kolbuniah. Ya aing kawin encan sakeuna ieu. Hayu kesepian babaturan eueuh coba mun bener-bener sia. Aya di dieu hayu ka dieu. Oke be, teu bari ngaco ngomong ge bari ngaco. Kunaon aya nangkep nyana. Aduh iya lah ya, di situ ente bisa ngomong, di non karang itu dibekem. Aduh kebal deh itu ker. Terus beri tangkap punya data. Atau pun ditangkapnya hoku jin mah, itu lain rasaan bang. Emangnya kurang dah ditangkap. Bismillahu alam sama kadit menamangan ayak ini. Kuari lah menang tangan kadit itu. Men ente terpercaya gak kadit itu? Kadi itu 100%. Nanti kadi itu, terus berarti maghrib, isa, bangsa jam 9. Mana Siti Kolbuniah? Kayak gini, well. Iya, iya. Ayah, nama santren kan. Iya, mau diceritakan dongeng, nak. Di awal, enggak, ayah. Kalau buka lantaran keluarga, dibere. Dibere buku sejarah eta. Khusus diceritakan kejadian-kejadian jin Siti Kolbuniah. Nah, eta ge ngarupa orang hideung, ta ngarupa orang hideung. Paneglang can lila. Can lila di Paneglang. Aya orang hideung di paehan teh. Kalap, kalap-kalap terus. Ieu na kos orang bae. Kos orang geus ka Kiai Hikmat, geus ka dokter, geus ka mana. Akhirna yang ngimpi nyana teta anak masuk aja kadi ngimpi teta kadi ini dibere cai ulah lah kadi atuh cek kulihat ya geus gering gerak kadi teh naon atuh dibere cai bae kadi tuh masyaallah alhamdulillah murotol teh padahal macai na gimana ge kulah-kulah acan ya ya nom kan terus mun teu cager pae ge eta heran teh murotol menta teh jadi kadi dua kali cager. Eta dongeng nak kos gitu. Kula teh mehan orai ye kajen kuku mah geus sebab dina kos orai. Ulah besi aya orai hideung amanat di mana bae di imah di luar di jalan. Jadi baheula mah ditembong-tembongkeun kan ku kolot teh sing ade ulah leleumpangan waktu tangari. Urang lamun lembang loba ta orai hideung istirohah. Sisi jalan baheula mah sok di kokorolokan disebutna. Ada pentangkal sering kali. Iya orai warna hidung ulah di paehan. Sebab anak kalana jin merupa orai. Azanan. Mau dikubah orang. Ngomong.